Ngawih Ula Elok Kembang, Rineka Budaya Sunda, kelas 2 SD. Simkuring bade ngawihkeun ngaran kekembangan. Judul kawihna nyaeta Ula Elok Kembang, pek ku hideup Bandungan. Kembang cau jantung, kembang pare ringsang, kembang gedang ingwang, kembang jambe mah damayang, kembang awi emret, kembang kawung pengit, kembang bolang ancal, kembang boled mah atela, kembang erih ancul, kembang muncang rindui, kembang sampedingdet, kembang genjer mah gelenye. Saenggeus di Bandungan, terus kuhidep di Turutan. Tepikeun ka bisa ngawihkeunana.